Ketika manusia itu memiliki satu potensi, jadikan sebagai prestasi. Makanya kalian ini orang-orang yang luar biasa. Allah berikan kesempatan masih bisa mengaji. Sudah semuanya kan berkat orang tua. Makanya kita doakan orang tua kalian panjang umur, sehat, kuat, selamat, berkah, dan selalu mendapatkan hidayah, bimbingan, serta maghfirah dari Allah, dan dimudahkan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faya ibadallah usini wa iyyakum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa 'alal du'afa'i wala 'alal marda wala 'alal ladzina la yajidun wala 'alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma 'alal muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Wala 'alal ladzina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma uhmilukum alaihi tawallaw wa ayunuhum tafidu minad dam'i hazanan alla yajiduna ma yunfiqun. Innamas sabilu 'alal ladzina yasta'dinunaka wa hum aghniya radu bi ayyakunu ma'al khawalif wa taba'allahu 'ala qulubihim fa hum la yu'minun. Surah At-Taubat 91 sampai dengan 93. Tema daripada ayat, alasan yang dibenarkan syariat untuk tidak berjuang, dalam artian boleh bagi kelompok-kelompok orang ini tidak terjun dalam berjuang selama memang tidak punya kemampuan untuk berjuang. Siapa mereka yang tidak berjuang atau dibolehkan untuk tidak berjuang? Pertama adalah orang-orang lemah, orang-orang sakit, dan orang-orang miskin yang tidak mempunyai sarana dan bekal. Jadi berarti orang-orang yang tidak ikut berjuang dikategorikan sebagai orang lemah, orang sakit, miskin. Yang kedua, alasan itu dapat diterima bila mereka mengemukakan dengan ikhlas dan jujur kepada Allah dan Rasulnya. Jadi tidak ada alibi. Yang ketiga adalah mereka yang tidak ikut berperang dengan alasan yang dapat dibenarkan, tidak dianggap sebagai orang yang bersalah dan berdosa. Yang keempat adalah orang-orang kaya sanggup pergi berperang dan mempunyai perlengkapan
yang cukup, tetapi tidak mau berperang tergolong orang yang bersalah dan berdosa, serta berhak mendapat hukuman yang berat dari Allah. Jadi berarti orang-orang yang berjihad itu adalah orang yang memiliki kemampuan. Siapa mereka? Kalian. Kalian itu adalah orang-orang yang sangat layak untuk ikut berjuang. Dan memang kalian sudah menjadi pejuang, bukan menjadi pecundang. Siapa yang pecundang? Yang memiliki gigi pohang. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa hanteu aya ala du'afa ka pirang-pirang jelema lemah, kasuyuhi seperti aki-aki, wala alal mardo jeung hanteu aya kewajiban perang ka jelema-jelema anu gering, kal ummi seperti lolong, wazamna jeung gempor sukuna, hihileudeun, bobotoleun, raromeheun, sing siremeun, teu kudu perang, da indit kalapang ge kantun ka ditembak batu namun. Matak beda antara gajah jeung sireum. Ari gajah masuk sing siremeun, ari sireum mah taraga gajaheun. Wala alal ladina jeung hanteu aya kawajiban perang ka jalma-jalma la yajiduna anu hanteu manggihan ieu jalma-jalma makana perkara yunfikuna anu nganafakahkeun ieu jalma-jalma pil jihadi dina jihad. Harajun dosa, ismun dosa, fit takhallufi dina ninggalkeun diri anhu tina perang. Ida nasahu tatkala iman jeung taat ieu si jalma-jalma lillahi ka Allah wa rasulihi jeung ka rasulna Allah pihalikudihim dina waktu cicingna ieu si jalma-jalma bi adamil irjafi kusabab hanteu ngagoncangkeun fitnah wa tasbiti jeung ngendorkeun semangat jihad wa taati jeung taat ma alal muhsinina hanteu aya ka pirang-pirang jalma anu migawe kahadean bidalika itu tidak adana irjab wa tasbit min sabilin tina jalan nyiksa torikin tegesna jalan bil muakhodati anu ngajadikeun siksaan. Wallahu sareng ari Allah ghafurun anu seueur ngahampurna Allah lahum kasih muhsinin, rahimun anu mikanya bihim kasih muhsinin, pitawasiatin dina ngalegakeunana pidalika dina itu tahlub minal jihad. Wala alal ladina jeung hanteu dosa ka jalma-jalma idama tatkala jalma datang atau kadat idama ataukah di mana-mana datang ya jalma-jalma ka anjeun litahmilahum pikeun mere atau supaya mere tutumpakanana ka jalma-jalma maka sarta anjeun ilal gojwi karena peperangan wa umar ieu jalma-jalma sabatun ayat 7 urang minal ansori ti sahabat ansor
Wakila jeung dicaritakeun Banu Mukrinin nyaeta Banu Mukrin. Kulta maka ngucap anjeun la ajidu hanteu manggihan kaula makana perkara ahmilu anu mikulkeun kum karanjeun kabeh alaihi kana itu tumpakan halun eta jadi hal tawallau maka indit itu jalma-jalma jawabu ida eta jadi jawabna ida ain sorofu tegasna berangkat di jalma-jalma wa ayunuhum jeung ari pirang-pirang panonna ieu jalma-jalma tafidu ngocor tasilu ngocor minadami tina cai panon lil bayani pikeun ngajelaskeun hajanan karena sedih liajlin karena arah-arah Allah Allah yajidu kana hanteu manggihan wa imayun pikuna wa ma jeung ma kana perkara yun pikuna anu nganapakahkeun fil jihadi dina jihad. Innama sabilu pastina ari jalan dosa alal ladina ka jalma-jalma liyastadinuna anu marenta izin di jalma-jalma ka anjeun pit takhallufi dina ninggalkeun perang wa hum di jalma-jalma agniaun pirang-pirang anu beunghar radu anu ridho biaya kunu kalawan aya ieu jalma-jalma ma'al khawalifi tina pirang-pirang jelema anu caricing di imah wa tabaa ojeng ngecap Allahu Gusti Allah wa tabaa jeung ngecap Allahu Allah ala qulubihim kana hate-hatena ieu jalma-jalma pahu mangkari jalma-jalma la ya'lamuna hanteu nyaraho ieu jalma-jalma. Taqaddama Gusti Allah mislu bangsana ieu keterangan. Nah ini masih menyambung dengan ayat yang kemarin. Diawali dengan waqa'adal ladzina kadzdzabullah wa rasulahu yusibul ladzina kafaru minhum adzabun alim. Ayat selanjutnya, jadi yang pertama Islam itu menitik beratkan bahwasanya iman kepada Allah, iman kepada Rasul harus diimbangi dengan jihad. Pengertian jihad di sini kan membela agama Allah, meninggikan agama Allah. Ketika kita meninggikan agama Islam, tidak dalam arti kita melemahkan agama non-Islam. Ya. Ketika kita mengangkat sesuatu tidak perlu merendahkan yang satu. Kebanyakan kan orang itu kadang-kala mengangkat yang ini tapi yang lain direndahkan. Tidak begitu, Islam tidak mengajarkan seperti itu. Allah menegaskan di dalam Al-Quran, laisa alad du'afa kasuyuhi wala alal mardo, tidak ada kewajiban berperang kepada suyuh, aki-aki. Kada boro-boro perang tuur geus lekok tanaga geus eueuh, da kumaha perang antosan we di bumi aki-aki teu nyekel, teu kudu nyekel bedil, nyekel tasbih we, nyekel tasbih. Wala jeung hanteu wajib perang alal mardo ka jalma nu gering nangtung sakedeung ngadegdeg gitu. Sila sakedeung sing sireumeun. Entong-tong make kudu perang. Ngadapang di imah. Ngadaguan dicabut nyawa. Artinya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan dispensasi. Islam itu mengajarkan tentang dispensasi, rusuh, keringanan, boleh, tapi elatnya harus ada kejelasan elatnya, alasannya apa? Kenapa malam ini tidak mengaji? Hujan, oh iya itu uzur, nggak apa-apa.
besok pun tidak ngaji. Ada alasan? Ada. Kenapa? Ngantuk. Oh boleh, terus ngantuk, nggak bangun-bangun. Yang paling bahaya itu adalah orang selalu mencari alasan. Kalau alasannya dapat diterima, boleh. Islam mengajarkan tentang jamak di dalam sholat. Ada jamak takhir, ada jamak takdim. Boleh sholat duhur dilakukan pada 4:30? Boleh, kalau memang itu di jamak takhir. Tapi ada elatnya. Jalan ke Darul Amaliyah, jaraknya 500 meter, tapi di jamak. Eta mah madhab lam yabres gitu. Ada alasan, silahkan. Islam selalu mengajarkan seperti itu. Makanya Islam itu agama yang Masya Allah Rabban. Islam yang agama yang rahmatan lil alamin. Bayangkan, Islam itu rahmatan lil alamin. Jadi ketika turun Islam itu semuanya terlindungi. Makanya saya pernah bilang pada Anda, ketika Islam merupakan mayoritas, maka yang lain akan terlindungi dan terselamatkan. Tetapi tatkala Islam merupakan minoritas, ya kita sering menyaksikan apa yang terjadi. Itulah hebatnya Islam. Islam tidak mengajarkan teroris, Islam tidak mengajarkan kekerasan, tapi Islam mengajarkan harus keras tatkala ingin sesuatu. Sebab kita pun hasil keras. Dalam artian, ya kan kerja kita harus kerja keras. Ya. Bangunan ini kan kerja keras. Tapi kan tidak cukup hanya keras, tuntas. Tapi diawali dengan cerdas. Jadi kerjanya kerja keras, kerja cerdas, kerja. Kenapa? Karena kelengkapan yang Allah berikan kepada kita. Kerja keras organ, kerja cerdas pikiran, kerja ikhlas perasaan, ya kan? Kerja tuntas kesenangan. Komplit kan? Subhanallah. Semuanya bermuara dari ajaran, dari Islam. Makanya aneh ada kelompok Islamophobia, merasa takut dengan Islam. Apanya yang perlu ditakuti? Gadis-gadis Islam pun cantik begini. Ya tesak ya teh kehujanan, dahar nage sop hujan, tapi tetap cantik, menarik, antik. Wala 'alal ladzina la yajiduna ma yunfikuna fil jihadi harajun ismun fi takhalufi anhu. Tidak termasuk kategori dosa bagi orang-orang yang tidak punya apa-apa dalam berjuang, nggak jadi dosa. Ongkos kita boga, ini perang, kumaha? Sedangkan di tempat perang itu tukang cendol, tukang seblak, batur jajan, orang ngahuleng. Cara santri lelaki. Santri lalaki lamun ngalewat ka pujasa dengan ngodok pesak we jeung urutan ieu. Allahu Akbar. Kemae
di pasantren mah segala teu boga oge da segala boga ge ngari-riweuh diri sok di pasantren segala aya boga muning dikobong riweuh boga domba mending teu boga naon hirup moal-moal dihisab ku Allah benar ora roswe kae ada naon deui nah batur nu segala aya teh urang mah nyata segala teu aya bedana teh saeutik urang jeung batur teh batur mah aya urang mah teu aya malah komplit urang mah teu segala cara batur mah tahajud urang mah tak tahajud saeutik bedana teh lah tapi engkeuna dampakna jauh kitu batur ka surga meureunna ari nyaneh mah kitu ya atrok-atrokan di kota idana sahulillahi wa rasulihi fi halikuudihim menang sote ninggalkeun perang ku sabab teu boga bekal ngarasa dosa teu ngarasa dosanan teu jadi dosa tapi dia meyakini tentang keimanan kepada Allah malah ketika dia melihat orang berperang orang berjuang nepikakeun ka ngaberbei cai panon ngarasa sedih kunaon abdi teu bisa perang batur mah init ka medan perang batur mah menegakkan kalimatullah batur mah init ka pasantren batur mah ngaji di pasantren batur mah nyekal kitab di pasantren abdi mah teu mampu masantren aya naon tuh kan makanya kalian ini orang-orang yang luar biasa Allah berikan kesempatan masih bisa mengaji sudah kelas 12 usia sudah 17-18 tahun masih bisa berkesempatan untuk mondok ini luar biasa ini perlu disyukuri oleh kalian ini semuanya kan berkat orang tua makanya kita doakan orang tua kalian panjang umur sehat kuat selamat berkah dan selalu mendapatkan hidayah bimbingan serta maghfirah dari Allah dan dimudahkan segala jalan usahanya jalan kehidupannya sehingga orang-orang tua kalian itu betul-betul mendapatkan keberkahan daripada kalian itu sendiri makanya bejakeun ka kolot ari mekalan teh sing gede serius pan berenang ibadah kalian ngaji maraneh tadi dia teh pan ditransfer ka BSI dibuka teh ku kolot aya nu ngirim gitu. Oh pahala salat angkaan duit jeung santri mah sok kawangkokeun duit teh lain tukang duit santri mah teu bogaan duit tapi kan jalan dahar oke jajan bisa ka matahari bisa ma'alal muhsinina bidzalika min sabilin tariqin wallahu ghafurur rahim orang-orang yang berbuat baik tina jalan itu mereka punya nilai baik sanajan terjun karena perang tapi karena tetap mempertahankan eksistensi keimanan dia adalah damureunnan hayang nama perang teh hayang berjuang teh cara kalian ningali batur merek ka fakir miskin pan hayang iya yang minta hayang lain hayang mere lain hayang nurutan cara batur mere hayang nerima beda panggenah-genahna dibere wala alal ladina idama atau kalitahmilahum maka jadi ada kelompok 7 orang dari kalangan sahabat Ansor la ajidu ma ahmilukum alaihi tawallaw wa ainuhum tafidu minad dam'i
hazanan illa yajidu ma yunfikuna fil jihad. Oh, jadi ada sekelompok manusia dari sahabat Ansor 7 orang ngerasa sedih, ngerasa prihatin, tidak bisa bergabung untuk terjun ke medan perang. Karena tidak memiliki apa-apa. Bagaimana dengan kondisi orang seperti itu? Ya, pertama tidak dosa. Hanya alasan mereka itu justru karena aku tidak punya apa-apa. Karena memang manusia itu tidak punya apa-apa kan. Manusia asalnya tidak punya apa, tapi butuh apa. Ketika meninggal tidak memiliki apa, tapi nanti hidup akhir di akhirat ingin apa. Jadi pada dasarnya manusia itu apa-apa. Jadi kita ini dimainkan oleh apa-apanya. Makanya hargai itu apa-apa. Innamas sabilu 'alal ladina yasta'dinuka fit takhallufi wa hum aghniya'u radu bi ayyakunu ma'al khawalib wa taba Allahu 'ala qulubihim fa hum la ya'lamun. Ada lagi sekarang kelompok manusia yang memiliki apa-apa, diberikan fasilitas, ada itu dan ininya, serba punya, tetapi mereka tidak mau untuk berjuang karena menikmati kekayaannya itu sendiri. Bagaimana bagi orang-orang tersebut? Wa taba Allahu 'ala qulubihim fahum la ya'lamun. Dicap hatena ku Allah eta jelema bukannya. Dalam artian manusia tersebut ya temenang hidayah. Nah, di sini pentingnya untuk penganalisaan kita bahwa ketika manusia itu memiliki satu potensi, jadikan sebagai prestasi. Setiap potensi yang dimiliki oleh manusia, jadikan sebagai prestasi. Untuk apa prestasi tersebut? Satu kata. Prestasi yang kita dapatkan adalah semata-mata prestasi untuk mengabdi. Maka slogan kita, santri mengaji, mengabdi, dan berbakti. Di mana itu? Di kampus prestasi berkarakter Islami Darushifa Yaspida Sukabumi. Wallahu a'lam bishawab.